Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan dongeng, Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, ku ayana dongeng ieu cenah para mitra katampi ku mitra. Hatur nuhun, Cipanon Indung karangan Kiliksa dina bagian ka-58 urang lajengkeun. Mugi-mugi dongeng-dongeng ieu tiasa katampi kalayan kabingahan. Mangga nyangakeun we para mitra, etang-etang hiburan pangbeberahmana. Cipanon Indung karangan Kiliksa mugi katampi kalayan kabingahan. Salajengna para mitra sadaya, ayeuna teh nincak bagian ka-58 nya para mitra. Aduh, teh karaos 58 episode we nya. Ieu dongeng kasangakeun, mangga atuh kasugri kaum dangu, Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Sakali deui kalayan atas nama admin sareng kru di Mang Jaya Official, Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Mugi-mugi dongeng-dongeng di Mang Jaya Official tiasa dianggo kanggo hiburan pangbeberahmana. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya nuju ngahanca carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung karya Kiliksa. Atuh para wargi anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mangga wilujeng ngadangukeun para wargi sadaya carios nyambung nu judulna nyaeta Cipanon Indung karya Kiliksa. Harita para wargi sadaya barang katatamuan ku Yanto. Mimin tuluy asup ka jero parut ujug-ujug resep we jeung kataji ku Yanto teh malah mah manehna jojol ngeunteung. Barang geus kitu manehna kaluar deui api-api tuluy nyarita. Punten sakedapnya ieu nuju masak bilih tutung, ceuk Mimin gek diuk nyang hareupan Sema. Panon maling teuteup kana beungeut Yanto. Oh sawios hatur nuhun ku ditampi oge na tamu. Dupi pasugana teu angkat-angkatan, ceuk Yanto langsung nanyakeun Suganda. Padahal manehna ge nyaho yen Suganda wanci kitu teh di kantorna. Hanya kalpisan nuju ka kantor waya kieu mah paling oge. Kedah engke kinten-kinten tabu 8 wengi, margi mulina sok wengi wae. Atanapi ka kantor atuh, ceuk Mimin hatena rada paur. Bisiki Semah buru-buru init mangkaning can nyaho kana tujuanana jeung resep keneh ngobrol. Hanya akalnya bu mangkaning penting maksud abdi teh margi kanggo kauntungan pasugana ieu teh, ceuk Yanto jiga nu nyahan heueul. Upami tiasa mah kantunkeun atuh engke urang sangakeun. Mangga ke antos sakedapnya. Yanto muka mapna tuluy ngabijilkeun kertas 2 lamar. Memeh dibikeun ka Mimin diasupkeun heula kana amplop kawas nu ngahajang ngulur-ngulur waktu sangkan lila di dinya. Mangga nyangakeun sing enggal katampi ku pasugana. Ceuk Yanto bari mikeun surat ka Mimin gap di tampanan. Nampi sareng hatur nuhun, mangga urang dugikeun kanu wajib nampina, ke antosan sakedapnya. Ceuk Mimin bari tuluy asup ka tengah imah. Nunda surat luhureun meja salakina geus kitu leos ka dapur ari balik deui mawa susuguh keur Yanto. Sok ditunaan dina meja. Mangga dileueut hatur lumayan, Mimin nawarkeun susuguhna. Yanto teu kudu ngadua kalian ditawaran kop kana gelas cai enteh regot nginum. Dupi pasugana teh nah sok unggal dinten mulihna wengi teh. Yanto ngamimitian deui ngobrol hayang nyaho kana urusan Suganda. Muhun ampil unggal dinten mulihna wengi wae, malih mah dinten Minggu oge sok angkat ka kantor. Da eta sibuk saurna teh nanging neme kirang langkung 4 sasi kitu na teh ti saprakenging proyek anu naon teh nu ada ageung sibukna teh. Jawab Mimin bangun reueus. Boga salaki nu kesit jeung rajin kana gawe ngan hanjakal manehna jadi nyorangan di imah. Aduh dupi ibu sok sareng satu di bumi. Nah kagungan rencang upami nyalira teh kacipta we keeungna mangkaning di bumi teh nu sakieu ageungna. Abdi mah kataji ku potongan bumi nu sae, abong nu kagunganana pemborong sohor atuh. Yanto alak ilik kana temo. Tuluy tanggah kala langit muji ka Mimin nu boga imahna. Mimin menerebeh liang irungna bungah ngadenge pamuji ti Semah. Sok ditamihan arina naon teh. Saha nu kasohor teh apaan neme ge ngawitan diajar janten pemborong. Bumina ge abah sajan we ukur tami lumayan. Dupi saderek di mana linggih? Mimin beki congah.
ngajak ngobrol teu asa-asa ka Yanto caket di Jalan Keramat. Jawab Yanto bari nunjuk hatena ngarasa bungah lantaran mimin teh babari di deketan, tinggal ngatur siasat keur saterusna. Atuh geus kitu mah pru ngobrol ngaler ngidul meuni sagala dicaritakeun. Yanto bisa pisan ngulinkeun letahna pikeun narik hate mimin, sangkan percaya ka manehna. Malah leuwih ti kitu sabab umur mimin jeung Yanto ukur beda sababaraha taun, puguh teu kagok dina nyarita jiga sapasang rumaja keur silih pentangkeun panah asmara. Mimin nu boga sifat elodan jeung bengbatan. Babari pisan kapangaruhan komo nempo Yanto nu kasep jeung gandang. Hatena geus bisa teu bisa dibebenyokeun deui ku mejot hayang leuwih loma jeung Yanto. Kira-kira sajam lilana ti mimiti pru ngobrol Yanto amitan, ngahaja init dina kaayaan nu kacida mata kanyeluna. Lantaran mimin geus katempo neuneun perhatian ka Yanto sarta keur pogot ngobrol. Duh punten Bu, abdi teh sanes kirang hormat nanging tugas ngantosan ieu teh sareng bilih disusulane ku pun paman. Permios atuh bade wangsul heula, kituna teh bari jung nangtung sarta ngajak sasalaman. Ngalan teuing atuh namanya geus sakedap. Engke we atuh mulih mah. Mimin handeueul lantaran keuresep ngobrol jeung deui asa haneuteun aya Yanto mah di imah teh teu jempling teuing. Hatur nuhun abdi nampi kana kasayan manah ibu. Gampil kapayuna upami aya waktos bade ka dieu deui. Da seueur kaperyogian naon teh seueur peryogina ka paasugana teh. Nya kitu saya atuh wilujeng angkatnya, kade sing sering ka dieu nya. Mangga. Yanto marah mai bunga. Hatena surak sabab kahayangna memang kitu. Hayang minenganyang kami mina sabuat salakina eueuh. Komo da ayeuna mah geus aya kanyahoan yen mimin teh di imahna sorangan, ari salakina balik sok peuting-peuting bae. Sanggeus silih teuteup sakedeung Yanto balik bari gugupai. Mimin ngajanteng dina teras panon molohok kanu balik. Dina hate asa aya nu ngaganjel, asa kaleungitan barang nu puguh wujudna. Sajongjongan mah mimin teh ngajengjen jiga arca, teu inget kana naon-naon. Mimin geus katenung ku pangoloan ti Yanto nu memang pikabitaeun. Mimin teh atah kurang pangalaman dina ngambah kahirupan kota gede nu kawas Jakarta. Atuh kaduana hatena keur kosong lantaran salakina kurang merhatikeun kamanehanana. Tungkul teuing kana pagawean. Katiluna sifat bengbatan jeung kabitaan ku batur mangrupa salah sahiji kalemahan mimin nu akhirna babari kajiret ku omongan-omongan manis. Bagja temen mun aing kalaksanakeun babarengan jeung Yanto. Kasep, ganang, pinter, wijaksana jeung ngarti kana hate awewe. Kumahari aing ayeuna, hirup nu ngelis taya nu malire boga salaki ge sarua we jeung henteu. Lantaran mending keneh mentingkeun keneh pagawean batan aing. Lamun kitu mah omongan Yanto teh bener aing sangsara. Ceuk mimin manehna ngalenyepan obrolan jeung Yanto. Nu memang tadi teh sagala dicaritakeun, tina anteng-antengna ngobrol nepi ka teu karasa urusan pribadi dibejakeun ka batur. Nu kakarawawu harita, nya puguh Yanto asa dibere jalan manehna ngasupkeun rupa-rupa pangaruh goreng ka mimin, nu akhirna mimin kajiret hatena. Melang jeung kabengbat kudu mulang. Mimin jadi malaweung hatena kosong eusina kabawa ku Yanto anu geus bali. Yanto anjeun teh bener. Hirup mah ulah percaya teuing. Ulah kurung batok jeung ulah pasrah teuing. Bener teh Yanto ku kuring ge karasa pisan. Sabab ayeuna kuring hirup mengan sorangan beurang taya pisan kahegaran. Peuting taya pisan katengtreman. Kuring teh teu beda jeung hiji babu nu purah nungguan imah. Atawa sarua jeung anjing herder nu purah ngajaga panto. Sedih padahal aing teh sagoreng-goreng nage nyonya direktur. Pirah kurek ngokok wae cicing di imah. Atuh najan tahun-tahun di Jakarta ge moal nyaho pangalaman. Keun hiji mangsa mah aing rek ulin, hayang nyaho legana kota Jakarta. Ceuk mimin deui hatena beuki berat ka Yanto. Nu dianggapna bener sanggeus wawuh jeung Yanto. Pipikiran mimin jadi ngaran cabang, jadi mencar midua hate timbul rupa-rupa kahayang jeung cita-cita, nu tangtu kudu ngaruksa kasatiaan kasugana. Lantaran hate mimin geus goreng bae niatna komo lamun diinget-inget ku mimin yen sugana 10 tahun leuwih kolot batan manehna.
Dina kaayaan sadar jeung henteu Mimin ngalengkah asup ka tengah imah. Lempang asa ngoleang lantaran hatena kosong molongpong. Pikiran kabawa ku Yanto nu balik ka imahna. Gek diuk dina korsi kop nyokot surat anu ti Yanto pangangguran dibuka tuluy diilo. Tapi eusina henteu kaharti Mimin canyaho cara-cara ngajalankeun usaha kitu. Nah nya Kang Sugana meunang panawaran proyek deui. Muga-muga we sing hasil kalayan hade sangkan aing bisa laluasa menta barang-barang nu dipikahayang. Jeung deui aing rek nagih janji, perhiasan nu dijual ku Kang Sugana kudu jadi tilu ti keleun jenisna. Atuh sajabati kitu aing rek menta mobil. Ceuk Mimin ngalamun beuki puluk, kahayangna mapakan langit. Jam 8 peuting Sugana geus balik deui ka imahna Kawasasari. Kasampak panto geus muka lantaran Mimin aya keneh ditepas. Kawas nu ngahaja megat nu jadi salaki. Ari nempok itu mah atoh Sugana teh najan capek ge teu karasa sabab di imah aya nu ngahibur. Sanggeus mani jeung disalin ku baju anu bersih Sugana langsung dahar bareng jeung Mimin anu geus nungguan ti beurangken. Para mitra kaum dangu rengse barang dahar parinah ka tengah imah. Ngobrol ngabeberaha teh nu capek ku pagawean. Sanggeus ngobrol ngaler ngidul akhirna Mimin ngabejakeun kajadian tadi. Kang, tadi teh aya tamu ka dieu bade nepangan ka Akang. Ku abdi dipiwarang ka kantor nanging teu kabujeng saurna teh da anjeunna teh ngantunkeun serat we tu itu seratna tuh. Mimin nunjuk kana meja tulis. Saha Min? Nah surat naon cenah? Sugana rada reuwas lantaran biasa nama surat-surat keur manehna datangna ka kantor. Duka da abdi mah teu ngartos mangga we uningaan ku Akang. Mimin ngojengkang kana meja kop kana surat. Tuluy dibikeun ka salakina ku Sugana ditampanan. Gancang dibuka sarta dibaca lalaunan. Sakilat oge ku Sugana kaharti yen eta surat teh penawaran ti hiji perusahaan nu rek ngaborongkeun pagaweanana. Sugana marah mai gede harepan. Serat naon teh Kang? Nah piuntungeun atanapi mata krugel? Can yakin. Nah matak untung atawa rugi. Nganu jelas mah ieu teh hiji harepan nu hade pikeun urang. Lantaran ieu teh hiji bukti yen perusahaan Akang geus mimiti dikenal ku perusahaan sejen. Lantaran ieu surat teh penawaran ka Akang bisi rek milu marbutkeun tender. Lumayan proyekna gede. Ceuk Suganda bari nuna deui surat. Akang bade ngiring? Pasti kudu milu sabab ieu teh kasempatan nu hade pikeun ngamajukeun usaha urang. Sabisa-bisa dina sataun kudu meunang 2 atawa 3 proyek. Sangkan hasilna leuwih loba jeung ucekil. Taina geus aya kemang-kemang nama kari daekna we ngusahakeun. Sugana beuki ngarasa yakin yen dirinya baris hasil ngawangun deui perusahaan anu gede nu maju jeung bonafit. Nuhun atuh Kang mugi-mugi we sing hasil. Upami hasil abdi bade nagih ka Akang panggaleukeun kongkorong sareng geulang tea. Wah ulah salempang. Akang ge moal jalir janji. Mun usaha geus maju mana jan rek meuli naon-naon ge pek wae sabab abangna Akang usaha teh apan hayang menyenangkeun jadi pamajikan. Ceuk Suganda ngababaraha teh Mimin. Sangkan teu ngarewong wae. Tapi omongan kitu teh kalah kanamahan sarakah pikeun Mimin mah pok deui nyarita. Pami kitu mah ngagaleuh mobil ge tiasa tuh nya Kangnya. Abdi mah tos lami gaduh cita-cita hoyong gaduh mobil nyalira, ulah nyorok kanu Akang, da nyupiran mah tos tiasa Kang. Ceuk Mimin meniteu euleum-euleum. Insyaallah ku Akang dibuktikeun asal doakeun we supaya usaha aya dina kemajuan. Ari nu mawa surat saha cenah Min? Suganda balik deui kana urusan nu mawa surat sabab manehna panasaran. Tadi teh ku abdi ditaros anjeunna teh ngakenna teh jenengan Yanto. Yanto? Naon jabatanana cenah? Nah kungsi ngobrol atawa henteu? Sugan aya keterangan nu yakin bisi engke aya gunana. Sugana hayang leuwih jelas manehna ngarasa panasaran. Hanya Kang teu ditaroskeun da mung sakedap ngobrol oge. Atuh sajabe ti kitu anjeunna teh seueur saur, ukur saperjogina we. Margi nuju sibuk saurna teh. Mimin ngabohong. Sugana teu ngomong deui manehna ngahulang mikir. Lila-lila tuluy mapatahan ka Mimin yen lamun aya deui semah kudu dibejaan sina datang ka kantor. Mimin nyanggupan hatena rada reuwas sabab manehna geus rumasa ngabohong. Teu ngabejakeun ngeunaan Yanto nu leuwih jentre. Ari sabab manehna teh aya pikir kadua leutik,
jeung boga rencana nu baris dijalankeun ku Mimin. Sanggeus rengse mepelingan ka Mimin sugana ngoloyong ka kamarna lantaran geus kacida tundukna, atih menidug sak ngagoler teh langsung sare teu malirek ka Mimin nu guling gasahan teu puguh rasa. Heuleut sabulan ti harita sugana narima deui surat ti perusahaan anu ti heula. Maksudna sarua nawarkeun proyek sarta kudu buru-buru ngajukeun penawaran harga. Lantaran rek buru-buru dijalankeun, puguh sugana meuni atoheun. Manehna digawe leuwih getol nu biasana sok balik pukul 8 teh ayeuna mah leuwih peuting. Malah nepi ka jam 10 sabab kalkulasi harga jeung sagala rupana dipigawe ku sorangan. Lantaran can aya pagawe nu bisa diandalkeun sagemblengna, aya ge sekretaris can bisa diandalkeun manehna can loba pangalaman. Ku ayana kajadian kitu hate Mimin beuki ajol-ajolan hayang barontak. Teu ngeunah dikitu-kitu ku salaki tepi ka ayeuna teh meh jejeg sataun cicing di Jakarta can aya pisan kasugemaan. Lantaran sugana terus-terusan sibuk di pagawean bakat ku hayan sukses dina usahana. Tampolana Kang Sugana-nya teu kapalang, ceuk Mimin dina hiji peuting. Kituna bari ngalange ditepas ngadaguan salakina, tapi geus jam 8 can datang keneh sarta teu aya beja ti samemehna. Hal ieu teh beuki namahan jengkel pikeun Mimin. Barang sup aya sedan ka pakarangan Mimin curing hak. Rek kana jam anu ngagaplok dina temok geus pukul 10. Mimin nangtung sarta muru panto bari baeud, kolotrak ngalaan tulak. Gok patepung jeung sugana nu kakara bijil tina sedan. Na teu dugi ka enjing we ngadamal ta tukang, Pameng. Mimin nyungkun, paroman haseum teu pikaresepeun. Ngadenge omongan kitu sugana ge teu ngeunah. Keur mah capek ku pagawean ari datang ka imah disampakeun anu bangkenu. Naon maksudna ngomong kitu teh, Min? Na teu ngarti we keneh wae kana pagawean akang. Cing si make kira-kira tu nyarita teh. Ceuk sugana bari tuluy ka tengah imah. Gek diuk bari baeud. Mimin kalah katamah jengkel gek diuk nyang hareupan salakina. Na repot pisan di kantor teh Kang wayah kieu na memuli. Min, sakumaha nu geus kanyahoan ku Mimin teh yen akang teh diajak ngadu harga jeung pemborong-pemborong sejen. Pikeun meunangkeun tender nu kawilang gede ajena. 2 poe nu kaliwat akang geus meunang deui surat ti eta perusahaan nu maksudna sangkan akang buru-buru ngajukeun penawaran sabab rek diolah sagancang-gancangna. Tah kulantaran kitu akang teh kapaksa digawe leuwih ti misti sabab hayang rengse memeh poe Senen. Ari pagaweanana nyusun anggaran sarta ngitung pimodal nu dibutuhkeun anu saterusna nangtukeun harga penawaran ka ditu. Tah kitu Min, ceuk Suganda. Nyoba-nyoba nerangkeun pagaweanana nu memang berat. Tapi Mimin geus teu nganggap kana omongan Suganda sabab geus bosen ditinggalkeun di imah. Abdi ngartos, akang teh seueur padamelan kanggo ngabajengkeun usaha. Nangina kedah rugi ka wengi. Na teu tiasa upin padamelan teh diwatesan. Atan picana ka bumi, abdi mah supados teu keueung. Kieu Min. Pangna akang digawe nepi ka peuting teh surat penawaran datangna serentak. Sarta waktu pikeun nyusun pagawean teh ngan saeutik. Sabab beurang mah akang teh sibuk di proyek atuh. Ta eta kahiji, anu kaduana akang teh teu bisa digawe di imah sabab teu bisa ku sorangan. Akang dibantu kuduaan anu geus aya pangalaman dina hal ieu. Jadi kapaksa kudu dipigawe di kantor. Tah kitu Min. Wayahna sing sabar we da paling oge. Tapi ka malam Senen lemur teh engke moal. Sok sareng saha ngadamel di kantor teh Kang? Bawahan akang nu geus loba pangalaman. Kabehna aya duaan dan nu saejen mah teu bisa diandalkeun. Jawab Suganda. Da memang kitu sanyana teh para mitra, tapi Mimin jadi curiga. Pok deui nanya. Padamal akang teh istri atawa nepi pamegat? Istri hiji, pamegat hiji, jawab Suganda tenang. Istrina tos kagungan ceroge atawa nepi teu acan? Mimin beuki panasaran, dina hatena aya rasa nu ngaganjel kurang sugema. Teu acan namanya kaluar ti sakola, teras ngadamel di perusahaan urang. Ngadamel merajin sareng pinter deh. Ceuk Suganda jiga nu muji ka awewe, puguh Mimin beuki teu ngeunaheun bae hatena. Paingan betah atuh daya nu keur cuci mata meureun nya. Tayohna kitu teh meureun. Pasti we lah kana kitu. Nanaonan ieu teh Mimin? Ka mana wae ai nyarita teh sing ngarti atuh apan salaki teh keur usaha pikeun ngawangun hiji usaha nu gede jeung maju.
Nageus poho kana kahayang mimin sorangan. Pangnaya kajadian kita apan nuturkeun kahayang mimin nu keukeuh ngajak pindah ka Jakarta. Sarta mimin keneh nu mere saran sangkan akang minahkeun perusahaan ka dieu. Tapi na ayeuna kitu, sabar atuh. Suganda jadi ambek saprak aya di Jakarta, mineng pagetreng jeung nu jadi pamajikan. Dicaritaan kitu ku Suganda harita mimin tuluy muncereng. Ulah mama wae ka abdi, Kang. Sagala teh meni diseredkeun ka abdi kasalahan teh. Da akang ge ngiring nangtukeun atuh. Natu make ngagugu ka abdi ari di akhir bade kieu mah. Iya, pan akang mangajenan ka mimin sarta boga niat hade. Hayang ngamajukeun. Akang teh hayang nyenangkeun jeung hayang nyugemakeun. Tapi naha nu dibelaanna teu narimakeun. Sabar heula atuh da engkege geus maju mah moal kieu. Karimulungan hasilna. Suganda teu eleh omong. Heug abdi ayeuna ngeleheun tapi bulan hareupnya akang kudu balik jam 4 paling burit. Mimin mere wates puguh Suganda beuki keheul. Ngadenge kitu teh asa dialas ku pamajikan. Ye Min, dengekeun sakali deui. Akang teh sibuk loba pagawean nu kudu direngsekeun. Sabab pagawe kakarasa eutik, beurang teh apa nyekel proyek, ari urusan kantor kapaksa dipigawe peuting. Da kulantaran kitu akang teu bisa nyumponan ka hayang mimin. Kajaba mun hayang bangkrut eta mah lain soal. Janten bade jam sabaraha tuh mulihna? Nepi ka rengsewe masalah penawaran harga. Paling elat nepi ka poe Senen. Saterusna mah balik teh jam 8 sawasasari. Hal ieu bakal lumangsung nepi ka rengsena proyek tah kitu. Suganda ngajentrekeun deui. Sangkan mimin ngarti kana karipuh anu jadi salaki. Upami proyek tos rengse teras kenging deui nu sanes, tangtos langkung repot deui panginten kumaha upami kieu. Ceuk mimin kahariwangkeun. Akang rek nama dipagawe, sabab mun proyek ayeuna geus rengse sarta geus dibayar penuh ku bogana. Modal akang geus tambah, sanggup pikeun ngagaji pagawe tambahan, tah kitu. Mimin teu nemal deui. Manehna ngeluk tungkul bari mikir ras inget kana obrolan jeung Yanto. Ras inget kana nasib dirina mimin ngarasa seunggah bisi salakina terus-terusan jiga ayeuna. Nu tangtu bakal riweuh moal betah cicing di imah. Min, sadekeun cai teh lah akang hayang nginum ye. Suganda ngagebah kanu keur ngalamun, tuluy asup ka kamar rek ganti baju. Mimin kapaksa nurut nyadiakeun cai keur salakina, malah masa kalian nyadiakeun sangu dina meja makan. Datang tu salakina lapareun. Sanggeus sagala rupa tarapti berak dalahar bangun ponyo, mimin ge kapaksa milu dahar maturan Suganda. Padahal saeutik teu hayang dahar sabab hatena keur jengkel loba kapusing. Kocapkeun isukna Suganda geus indit deui ka kantor, ari mimin ngahuleng sorangan di tepas. Barang gawe keur teu hayang sabab pikiran kumalayang ka mana meuni. Kira-kira jam 8 reg aya motor nu eureun hareupeun imah. Jerut nu tumpakna turun langsung ngadeuketan teras hareup. Kasampak aya mimin nu ngahuleng di tepas. Punten, duh manawi teu ngaganggu bade aya peryogi, ceuk sema. Geuning Yanto, mangga calik. Kaleresan ku abdi teh diantosan ti kamari, hoyong tepang teh sareng saha dia Yanto? Ceuk mimin ngadak-ngadak jadi cenghar cahayaan. Paroman marah mai bunga. Siup Yanto katepas memeh diuk ngajak sasalaman. Ayeuna mah teu kaku kawas nu keur mungaran tepung sabab geus loma. Kamana pa Suganda, Bu? Aya di bumi atuh nepi henteu? Teu aya waya kieu mah apan di kantor. Jawab mimin hatena ngarasa bunga. Sabab nu jadi panyileukan beurang jeung peuting geus aya hareupeunana. Nu mawi abdi teh bade ka kantor nanging pas Suganda nuju kaluar. Kamari oge nepangan kinten-kinten tabu 12, sami teh tepang. Nah sok ka mana wae pas Suganda teh nyabunya? Ceuk Yanto jiga nu heran tapi hatena ngarasa bunga. Upami kitu mah tangtos nuju di proyek, da sok ka ditu unggal dinten saurna teh. Maklum teh can kagungan padamel nu tiasa dipercanten atuh da sagara kunyalira. Oh, paingan atuh ka kantor tara tepang wae. Tak kumari kitu abdi teh ngahaja we nepangan ka bumi deui da manawi ayeuna teh aya di bumi. Hanya akalnya lah Yanto kaciri bangun handeueul. Atuh mimin karunyaeun poknanya. Bade aya kaperyogian naon atuh mangga we saurkeun ka abdi. Engke urang dugikeun ka Pasugana, abdi mah sanggem kanggo ngabantu. Nah leres, Bu. Yanto teu pati percayaeun tapi ukur pura-pura. Larasna make teu percanten.
Dupi Pasugana sok jam sabaraha sumpingna, Bu? Jam 10 nepi ka bumi saurna teh aya lemur. Jawab Mimin satarabasna teu aya nu disumput salindung. Uluh. Nah, mun digetol-getol teuing nya si bapa. Eta mah dinu sanes mah, Bu. Mulih jam 8 ge tos kamalinaan teuing da kada aya istirahat atuh ngadamal teh. Ulah ngaduk-duk we bilih janten panyawat, ceuk Yanto Daryanaker. Mimin beuki panas hatena teu percaya ka salakina. Tok. Abdi bade naros dupi di kantor tepang sareng saha? Tepang sareng sekretarisna, Bu. Hebat meuni geulis teh, Bu, menarik, Bu. Yanto ngacungkeun jempolna. Bari panon disipitkeun sabelah, sebelah hate Mimin sumeblak reuwas, langsung goreng hate ka salakina. Mun kitu mah pantes we najan rek betah ge meureun nya. Daya nu herang-herang aya nu geulis baheno. Kurang ajar Kang Sugana. Kitu ceuk gerentes hatena. Tapi teu wanieun ari kedal mah nyaritakeun nu kitu ka Yanto. Rupina tos majeng Pasugana teh nya, Bu, margi pengusaha nu uret atuh sareng seueur pengalaman anjeunna teh. Buktosna dina waktos anu singket oge parantos kenging proyek nu sakitu ageungna. Abdi mah ngiring reueus, Bu. Ceuk Yanto teu weleh muji kana kamajuan Sugana. Maju-maju kumaha puguh nu jeueurit ayeuna teh. Modal ge dugi ka ngarorod ka pamajikan. Tuh tinggal abdi teu meuni kasangsaraan ye. Tingali kasangsaraan pisan. Teu kasangsangan perhiasan sakedik-kedik acan seep diicalan dianggo namihan modal. Cek Mimin bari ngarampa beheung tuluy kana pigeulang jeung ramo. Sawios atuh budang kege kagentosan. Mali bakal langkung ageung. Nanging kumaha praosan ibu ayeuna? Cek Yanto geus mimiti. Teu asa-asa nanyakeun naon-naon. Boga rasa yen geus loma ka Mimin. Mimin ngarasa bungah lantaran aya batur keurek paku kumaha. Aya batur pikeun namplokeun kasedihna. Di imah teh sepi teuing ari aya Yanto. Meuni matak sedih teh tok. Sabab di teh neme ayeuna dirorod perhiasan ku salaki. Mangkaning eta perhiasan teh kameumit abdi mun bisa malah ulah dugikeun ka diica tapi dasar nasib we. Kedah purutul we panginten. Palai kagentosan deui. Ceuk Yanto nyedak-nyedak. Kan tenan we atuh saha jalmina nu alim digentosan. Abdi tiasa nulungan ka ibu kang ngabuktoskeun kepala ibu. Ngan abdi aya kararepet nu mariogikeun pitulung ti ibu. Lah kumaha kitu tok? Sok saurkeun atuh. Mimin meuni curing hak marah manehna teh teu mikir panjang. Nu dipikiran teh ngan hasilna bae. Kieu, Bu. Abdi teh tos sababaraha kali ditaros ku dunungan. Kedah enga-enga naroskeun jumlah penawaran ti PT Sinar Parahyangan. Nanging duwi ka ayeuna teh acan katampi da, tara tepang wae sareng Pasugana. Atuh ayeuna ka dieu kaleresan nuju teu aya deui. Atuh lapur abdi teh moal hasil deui we, kumargi kitu abdi teh peryogi bantuan ti ibu kanggo milari penawaran ti PT Sinar Parahyangan teh. Nah sabaraha upami tos kapenak abdi sangem nebus ku mangrupi barang nu dipikapalai ku ibu. Tah kitu maksud abdi mah, Bu. Ceuk Yanto Darya pisan. Puguh Mimin meuni ungut-ungutan. Bari marah mai manehna bungah ngadenge aya jalan kitu. Lantaran can ngarti naon hartina tener. Naon gunana penawaran jeung nu sejen-sejena. Mimin memang can nyaho pisan seluk-belukna urusanna tina pemborong. Atuh barang ngadenge pamenta Yanto kitu teh manehna teu boga pipikiran naon-naon. Nu penting ceuk pamikirna hasil, malah mah perhiasan manehanana bisa gancang-gancang kagantian deui. Harita para mitra Mimin tuluy nyarita. Mung sakitu nu diperyogiikeun ku Yanto teh? Mimin nyerenge seuri hatena bunga. Teu boga curiga naon-naon da teu ngarti teh. Muhun mung sakitu-kitu nanging nu dibutuhkeun ku abdi teh, Bu. Nanging supados aman sareng rapi saena mah Pasugana ulah terangeun. Korehan dina meja makerjana atanapi dina tasna. Manawi kapenak kitu ge. Upami kapenak, sabara penawaranna catet lajeng enjing dibantun ku abdi ka dieu. Puncus buktos ibu bakal nampi imbalan lah sanes sakedik, Bu. Mangga. Abdi mah sangem wayah kumaha enjing-enjing bade ka dieu. Tangtos wayah kieu deui. Pami teu aya wagelan mah bade sakantenan ngabantun kanggo hadiahna. Ceuk Yanto tambah ngabibita sangkan Mimin leuwih segut pikeun ngajalankeun kahayang manehna. Tapi enjing mah dinten Minggu Kang Sugana bilih libur. Nuhun-nuhun upami anjeunna ngantor.
tangtos aya tiasa laluasa. Kumaha atunya? Mimin hariwangeun bisi Yanto kapanggih ku salakina. Kieu atuh Bu, upami enjing pasugan aya di bumi, abdi moal ka dieu. Bilih rencana gagal, upami kitu antos we dinten Senen, tangtos abdi bade ka dieu wayah kieu. Mangga kitu oge na kantos. Antos we dugi ka na waktosna nya. Duakeun sing hasil da biasana mah pada melan Kang Sugana sok ngabarak dina meja. Ceuk Mimin dari anaker. Manehna boga niat rek anu sagemblengna, rek nyumponan kahayangna Yanto. Lantaran kabita ku hadiah nu baris katarima ku Mimin. Mohon kitulah priyogina wadi mah menanging apunten sakali deui nya. Sing rikip nyebunya ulah katinggalian ku pasugana. Bilih janten mamala ka salira sareng ka abdi. Pemi hasil teu kedah salempang, ibu baris nampi hadiah nu nyugemakeun ti abdi. Bilih kirang percanten sumping we ka rompok abdi cai alamatna ye. Yanto ngodok saku song mikeun kartu nama ka Mimin. Nuhunnya sakitu ge ka hartos terang beres we nya. Saterusna Yanto jeung Mimin ngobrol kanu lain-lain. Leuwih uplek batan tadi Mimin jeung Yanto teu jiga-jiga anu anyar patepung. Katempona geus loma taun-taun dilana, dina akhirna Yanto ngasupkeun deui pangaruh ka Mimin ku jalan ngabibita ngeunaan kaayaan kota Jakarta. Dicaritakeun kaendahan jeung kaanehanana, ngarah Mimin panasaran jeung hayang nyaho. Puguh we Mimin teh leuwih katarik ku Yanto timbul rasa simpati. Sarta percaya pisan kana omonganana nu akhirna Mimin boga niat hayang ulin ngurilingan kota Jakarta. Mun bisa mah hayang bareng jeung Yanto sabab ku salakina mah tara dibawa ka mana-mana. Insyaallah pami aya waktos nu sae abdi bade ngahaja nepangan ka dieu. Urang amengan ka tempat-tempat nu rame supados seueur pengalaman. Isin atuh aya di Jakarta teu terang monas-monas acan mah. Kitu ceuk Yanto bari nyerengeh seuri. Hatena surak menang mangsa anu pungkil jeung lineuk. Sabab beuki loba ngobrol teh beuki kanyahoan kalemahan Mimin. Nu kurang pangalaman di kota jeung sifat napi duit. Muhun hiji waktos mah urang jalan-jalan tapi moal aya nu ngawagel ka Yanto, abdi mah hariwang bila aya nu magat di jalan. Mimin ngabanyolan ti ditu mah nalungti kaayaan Yanto. Nah sorangan keneh atawa geus boga pamajikan ku Yanto kahartieun. Wah, ulah salempang. Ulah salempang lah da. Abdi mah wae nu ngagokan margi teu gaduh bojo. Tiga bebene rumaos lah teu pajeng abdi mah. Nyeh seuri hatena sugema. Pirah aku teu pajeng ulah ngapeskeun diri Awon. Mimin beuki wani nyaritana ngan hanjaka Yanto geus ngabaku. Lamun diajak ngobrol geus eueuh ka era jeung kakagok manehna sok ngahaja amitan. Nu dimaksud sangkan Mimin leuwih panasaran, ditinggalkeun ku manehanana. Sina ngarasa haneueul ngarasa sono mun tepung. Bu punten sanes kirang sononya, sanes teu betah ngawangkong di dieu. Nanging seueur keneh tugas nu kedah dijalankeun ku abdi. Tah kumargi kitu permiose bade wangsul heula. Kituna teh bari jung nangtung. Har, lain ngalan teuing atuh. Makaning teh acan ngaleut-leut acan, kumaha atunya? Saena mah antosan rasa kedap atuh. Mimin hanyelu. Hatur nuhun lah sawios ke sanes waktos deui. Mah atuh wilujeng angkatnya. Leos Yanto balik. Meninga gedig jiga nu meunang perang. Lantaran sakabeh rencana bisa laksana kalayan lancar. Yanto geus hasil mangaruhan Mimin sarta geus nyaho kana kalemahanana. Ari Mimin sanggeus ditinggalkeun ku Yanto gawena nyerengeh seuri sorangan. Ngarasa bungah jeung gede harapan lantaran ajan ku salakina satengah diantep oge. Aya nu ngagantian nyatana Yanto. Anu leuwih nyaah, anu leuwih kasep, leuwih ngora jeung bageur. Dasar milik, kanu sabar masok aya we pitulung teh. Ku salaki diantep aya nu nulungan ku nu hade-hate. Bareto aing dinya nyeri ku Sidarta ditulungan ku Kang Sugana. Ayeuna meunang katugenah ti Kang Sugana ditulungan ku Yanto. Bagja aing teh lantaran aya nu haat, mikanyaah ka diri aing. Hayang teuing Kang Sugana geura datang. Pangeusitosna rek diabrik-abrik ku aing rek diteangan. Nah sabaraha penawaran nu kamari cenah. Mun hasil saja badanti bakal menang hadiah teh, bakal nyaho sabaraha juta penghasilan Kang Sugana. Tangtu manehna moal bisa ngabohong, sabab kanyahoan modalna ku aing. Kitu ceuk Mimin mangsa harita. Hatena geus ujub yen manehna bakal hasil meunangkeun angka nu diperlukeun ku Yanto. Geus ngomong kitu mah ngadadak hate Mimin janglar deui. Jung nangtung tuluy ngaleos ka dapur rek masak, rek barang gawe sakumaha biasana.
Sajeroning digawe lamunan mages jauh nyipta-nyipta nu bakal kasorang. Mun geus meunang hadiah ti Yanto tangtu perhiasan kagantian, moal purutul teuing. Sorena ti pukul 7 ge mimin geus dangdan beberes di kamar sasadiaan sangu keur nyampakeun sugana. Hatena bebas teu nguluwut jiga kamari sababoga angkeuhan yen baris meunang untung. Sanggeus pagawean beres mimin ngadaguan salakina ditepas, bari nyetel radio ngadedengkeun lagu nu dipikaresepna. Kabeneran lagu-lagu Sunda anu ngahudangkeun paninengan kana mangsa-mangsa tepung ngamungaran jeung sugana. Breh kagamar deui pangalaman basa keur digawe di restoran, sarta inget kababaturan anu ngadadak ngamusuhan lantaran kapangaruhan ku omongan Darta. Kitu cek sangkaan mimin dan usahnya namah teuing kumaha tekung si kanyahoan sabab-sababna. Ari dipake ngalamun mah waktu teh teu karasa nyerelekna para mitra jam dina temok disada 10 kali. Mimin curing hak hatena rada deg-degan lantaran geus pukul 10 tapi sugana can balik keneh. Jung cengkat sarta tuluy murupanto rek nempo ka jalan. Nah penting-penting teuing ari Kang Sugana poho kana waktu atawa kumahanya. Nyaan kamalinaan Kang Sugana teh mahiwa teu akur jeung batur. Nu sajian mah paling elat nepi ka jam 4 sore, ceuk mimin bari melong ka jalan. Keur kitu barasat cahaya lampu mobil nyorot kana beungeutna. Sup sedan asup ka pakarangan tetela Sugana datang. Waktosna see para mitra.